acara nu salajengna nyaeta mangrupikeun acara inti antara atana pitausia anu badhe didugikeun ku pangresna Bapak Ustaz Dadih Ajhari tempat sinar waktu sanggeuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al tahirin. Ashhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma ba'du. Ba'da salam wajib urang muji syukur ka Allah wirahing alhamdulillah. Kalayan kudrat irudat oge inayahna melalui realisasi tanjiji hadisna dina ye waktos urang tiasa kempel dina acara puncak peringatan Maulid Nabi Kangjeng Nabi Besar Muhammad. Salawat niwasalam mudah-mudahan salamina dilimpah curahkeun ka baginda alam Hakim tertinggi anti korupsi, penubar rahmat, pembawa syafaat, penyelamat dunia bahkan parat sampai ranah kehidupan akhirat, nyatana Kangjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Mukarramun wa Muhtaramun, para sesepuh, para kiai, para ajengan, para asatid, hapunten ku abdi muadis batan hiji-hiji tapi sing percanten teu ngirangan hormat sareng takdim sim kuring kasadayana, munga doakeun mudah-mudahan para sesepuh, para kiai, para ajengan, para asatid, pembina pembimbing urang salamina aranjeuna aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Diparanjangkeun yuswa-yuswa naku Allah, dibarokahkeun milik rezeki naku Allah, disarolehkeun pala putra putri santri naku Allah, kangere generasi pejuang-pejuang agama Allah. Aparatur pemerintah, wabil khusus ibu kepala desa terhormat, Bapak RW, RT, Linmas dusun setempat, Bamusdes, utamina pisan si Bapak anu name masihan sambutan suami nas ibunya. Mudah-mudahan aranjeuna disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tibayun sim kuring ngaturkeun nuhun ka pengatur waktu pembawa acara parantos masihan waktu sim kuring kangge ngiring ngobrol sareng para jamaah. Utamina ngaturkeun nuhun ka para panitia anu dina ieu waktos anu berperan aktif sebagai panitia nanti adalah seluruh jamaah di ieu masjid. Tangtos kikilan teh aya artos anu kacokot, aya duit jeung materi anu leungit, aya harta tanaga anu terkuras di dunia. Mudah-mudahan cing digentosan ku nu langkung ageung tur barokah,
di akhirat mudah-mudahan cing digantian ku pahala anu melimpah. Sehingga barokah peringatan maulid Nabi peting ayeuna, siapapun ikut andil ngarojong ngadukung karena sukses naik acara, baik berbentuk materi, tanaga jeung pemikiran, mudah-mudahan cing janten asbuah wasilah urang kenging kaberkahan ti Allah di dunia, di akhirat menang syafaatna Rasulullah. Amin ya Rabbal. Ibu bapa sate acan diteraskeun kana pembahasan tentang maulid Kangjeng Nabi, mangga ibu nu kahiji urang niatan heula. Hadirna urang wengi ayeuna nu kahiji urang niatan silaturahmi. Mengapa kedah diniatan silaturahmi? Sabab tertarik ku pidawuh Kangjeng Nabi, asraul khairi sawaban albirru wa silaturahmi. Berdasarkan hadis tersebut bahwa cek Kangjeng Nabi, amal ibadah anu kontan buruhanana memeh urang nganjang ke alam akhirat di dunya getos didohirkeun ku Allah, itu diantarana adalah silaturahmi. Jadi cenah ece cek rasul teh buruhan silaturahmi mah di dunya keneh ge langsung. Bukti otentik fakta kuat katingali ku urang jeung karasa ayeuna. Barokah silaturahmi urang ayeuna cai-cai wae mah aya. Barokah silaturahmi urang ayeuna kue-kue wae mah aya. Bahkan abdi yakin hakul yakin barokah silaturahmi urang peuting ayeuna raraosan kuah-kuah wae mah bakal aya. Bahkan di hadis lain Rasul menjadikan silaturahmi sebagai solusi jeung alat terapi supaya orang panjang umur jeung jembar rezeki. Jeung Kangjeng Rasul teh man ahabba ayyub satallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi atharihi falyasir rahimah. Sahajama nu hayang panjang umur jeung jembar rezeki, maka solusi ti Kangjeng Nabi adalah silaturahmi. Jadi cek Nabi teh bu silaturahmi teh mentak panjang umur jeung jembar rezeki. Rek naros abdi, ibu-ibu haroyong jembar rezeki, bapak-bapak haroyong jembar rezeki, paranjang umur hoyong, nyaan, asli, ku abdi doakeun hadir peuting ayeuna cing paranjang umur, amin. Nyaan hoyong panjang umur, asli, mangga tingali surat Yasin, waman nu'ammiruhu nunakkishu fil khalqi afala yaqilun. Allah hartosna wallahu alam labtun wa manan saur Allah teh wa man nu'ammiruhu sahaja man diberi umur panjang ku kami, sahaja man dipanjangkeun umurna ku kami, nunakkishu fil khalqi maka ku kami dibalikkeun tingkah jeung kalakuanana ka budak deui. Jadi cenah mah ceubah mun urang panjang umur cek Allah kalakuan bakal kos budak deui. Baheula urang keur alit penten bisa rada jorok bahasana, kahampangan di mana we werna ta umur panjang tinggi kitu. Nyaan ararek panjang umur teh? Oh tadi hoyong cenah. Baheula urang keur alit orat ka mana-mana ge cuek we teu isin-isin. Tah umur panjang tinggi kitu. Naan ece arek panjang umur teh? Tadi bade cenah. Tapi mudah-mudahan ce barokah silaturahmi ayeuna urang panjang umur bari sehat, amin. Kadua urang niatan idkhalus surur, eta mah bahasa Rasul, bahasa Nabi, bahasa kiai jeung bahasa santri. Muncek bahasa urang cigelam nama idholu surur teh urang niatan ngabungahkeun batur. Naham make kedah diniatan ngabungahkeun batur pan aya hadis Kangjeng Nabi, cek Kangjeng Nabi idholu surur fi qalbil mu'min khairun min ibadati sitina sanatan. Berdasarkan hadis tersebut bahwa cek Kangjeng Nabi ngasupkeun kabungah kana hate seorang mukmin itu nilai ibadahna leuwih hade daripada ibadah dohir 60 tahun. Bahkan di Nasara Sapinah referensi kitab Dalamun Telepat aya keterangan kieu, Pak. Cek eta kitab idkhalus surur teh termasuk amal batin, sedengkeun lamun dijajarkeun antara amal dohir jeung amal batin itu pahalana ageung keneh amal batin.
hatta minas sholat, bahkan cenah dijajarkan jeng pahala sholat sekalipun pahala ngebungahkan batur jauh lebih gede dibandingkan jeng pahala sholat. Ngan kade tong gagal paham, ah hari kitu mah abdi mah moal sholat rek ngebungahkan batur rek hantem. Atuh hari kitu mah sarojeng didasi teh dicalana apa? Anger we ramai. Ieu mah nyeroskeun fadilah ngabungahkeun batur dibandingkeun jeung pahala salat ya ageung keneh pahala ngabungahkeun batur. Da ceuk para ulama ge ceuk sanajan urang tarang hideung loba ting sujud, awak begang kos papanting loba ting puasa, bibir jebleh loba ting maca Quran, tapi cenah ari loba ting manu nyeri hate ku tingkah laku jeung ucap urang, urang rada hese ka surga. Metak urang niatan ye penting ayeuna hadir ka dieu teh urang niatan silaturahmi, urang niatan ngabungahkeun batur. Na aya nu bungah urang datang ka dieu aya para panitia guru urang. DKM. Teu kabayang ku abdi panitia ngadamel acara dulur di aku baraya di teang kiai di angkir ajengan di onang. Dina waktuna teu datang saurang-urang acan, kira-kira bungaheun moal. Tapi ningali kompaki abdi yakin hakul yakin guru urang para panitia aranjeuna bunga amin. Mentak urang niatan idholus surur. Insyaallah uih tiap tempat urang ngajingjing pahala silaturahmi mundur tiap tempat insyaallah urang mangul pahala idholus surur amin. Ce baheula bejana aya awewe tukang jual diri naon ceuk bahasa budak ngorana mah dongdot jablay sengseong, kucing gering, perek, wanita tuna susila, wanita penghibur, konci Inggris, SCTP nya jangol, SCTP non SCTP nya satu untuk semua. Bejana cenah eta awewe balik tah jual diri di tengah jalan papangi jeung anjing keur ngelel hayang nginum teu bisa nepi kana cai. Cenah eta awewe nyabut sepatu selopna dipake nyiuk cai dibikeun ka eta anjing. Ku barokah mere nginum ka eta anjing, ku barokah ngabungahkeun eta anjing, cenah dosa jinahna dihampura ku Allah. Padahal teu pira nu dibungahkeunna teh tibang anjing. Nyebut anjingna tong bari molotot ka abdi atuh. Asa teu genah. Pan urang ge apal, Pak anjing itu najis mugoladoh pun tentu tidak ada bagian yang suci dina tubuh anjing. Maka tingali kita pikir. Dina pikir leuwih bahasan kieu ye. Cek dina kipik ta pikir, sakabeh binatang sanajan haram didahar dagingna tapi keur hirupna mah suci. Orai haram didahar dagingna tapi keur hirupna mah suci. Meong congkok ganggarangan careuh haram didahar dagingna tapi keur hirupna mah suci. Kadal bangkong jeung nu sejena haram didahar dagingna tapi keur hirupna mah suci. Illal kalba wal hinjir, kecuali anjing jeung bagong eta mah hirupna ge najis. Masih dalam kitab fikih yang sama dijelaskeun, wa kullu ma'in kharaja minasabilaini najisun. Sakabeh cairan anu kaluar tina kubu jeung bubur, lubang BAB jeung lubang kahampangan, cairan nu kaluar ti dinya sadayana najis. Illal maniya, kecuali cai mani, versi Imam Syafi'i berpendapat cai mani itu suci. Punten. BAB hayam najis, kahampangan hayam najis, tapi cai mani nama suci. BAB doma najis, kahampangan doma najis, tapi cai mani nama suci. Illa maniyal kalbi wal hinjir, kecuali cai mani anjing jeung bagong eta mah hukumna najis. Masih dalam kitab fikih yang sama, mun urang boga munding paeh teu ka penjit, sapi paeh teu ka penjit, domba paeh teu ka penjit, maka seluruh bagian tubuhna najis. Ngan fikih mere solusi, meunang tah kulit domba nu paeh teu ka penjit, kulit sapi anu paeh teu ka penjit, kulit munding anu paeh teu ka penjit, meunang didabag. Ketika didabag, maka kulit tersebut berudah kembali menjadi suci. Hampura ceuk fikih keneh, hukum dabag tidak berlaku untuk kulit anjing jeung bagong. Anger we najis. Sanajan najis namu golaboh, tapi ketika eta awewe tukang jinah dosa gede, ngabungahkeun manehna, dosa jinahna dihampura ku Allah. Komo lamun dibungahkeun ku urang teh sami-sami jalmi makhluk nu mulia di mata Allah, betapa ageung pahalana insya. Mentak urang jadikeun peringatan Maulid penting ayeuna, jadikan sebagai spirit yang motivasi
lobakeun berbuat baik ka batur, lada kurangan mun bisa stop sama sekali menyakitkan jeung nyeurikeun batur insya. Katilu urang niatan ngagungkeun maulidna Kangjeng Rasul. Mengapa urang kudu mauludan? Mengapa urang kudu ngarayakeun maulidna Kangjeng Nabi? Sabab semua fasilitas kehidupan yang Allah berikan moal aya lamun teu aya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ce araya keneh? Anggaplah ieu teh syukuran. Sabab semua fasilitas yang Allah berikan ka urang, urang gaduh sawah, urang gaduh kebon, urang gaduh mobil, urang gaduh motor, urang gaduh jabatan, semua fasilitas yang Allah berikan moal aya lamun teu aya Kangjeng Nabi Muhammad. Mentak cek para ulama, lahir Nabi memberikan 3 keuntungan. Hiji, keuntungan secara materi. Tingali biografi sejarah, Pak. Sebelum Kangjeng Nabi lahir, ekonomi sulit. Sebelum Kangjeng Nabi lahir, usaha susah. Lautan Mekah, saat Mekah mengalami dekadensi moral, ancur akhlakna. Sebelum Kangjeng Nabi, ekonomi sulit, bunten, tatangkalan tidak berbuah. Lautan saat, binatang-binatang susah aranakan, bunten, bilih pada porno bahasana. Susu sapi, susu muning, susu ontak, ada wahasian. Tapi ketika begitu Nabi Kangjeng Nabi lahir, wa kusiyatil ardu ba'da tulijan biha minan nabati hulalang sungdusiyya. Allah betul. Allah. Tadi je. Lahir we Kangjeng Nabi lautan ngadak-ngadak aresian. Tatangkalan berbuah. Ekonomi melejit, usaha gampang. Wahada min barokati Rasulillah. Ieu kabeh teh berkah lahirna Rasulullah. Gaya teh. Gaya teh. Hebat teh. Percaya teh. Yakin teh. Hari gini enggak yakin ye. Ye gitu. Bengke teh. Bu. Mentak pantas Nabi mah bujeng-bujeng tos lahir. Memeh lahir nage jadi bahan perbincangan. Wa natakot kullu dabatin li Quraisyin bibi sahil arsunil arabiyah. Wa natakot teh bu ngara romong. Ngara robnol kullu dabah. Semua binatang yang ada di muka bumi kabeh ngararobrol, yang mereka obrolkan, yang mereka bincangkan tentang dihamilkannya Kangjeng Nabi. Entok ngobrol, soang hayam berbicara, meri berbisik-bisik, yang mereka bisikan, yang mereka obrolkan, yang mereka perbincangkan adalah tentang dihamilkannya Kangjeng Nabi Muhammad. Gaya teh, hebat teh, percaya teh, yakin teh. Hari gini gak yakin? Yeay. Nah gitu jeung kompak. Yeay. Bengke aja. Hebatnya. Viral Pak. Mun aya nama Viral. Dihamilkan Kangjeng Nabi Pirana mengalahkan Pirana Lesti jeung Rizky Bilal. Asli dah aja. Bukan ker Bilal, ini ker Pirana. Instagram Bilal. Di insert Bilal, ya, di silet Bilal jeung Lesti. Sebab menurut polisi bohongna rusak Lesti teh. Ada 4 titik luka dalam tubuh Lesti gara-gara Bilal. Aja TV wae tiga nya. Heeh, ngareya. Ya. Ejan teh mah Lesti mah teu beunang di beja titah jeung abdi kawin teh. Yeay. Kadang-kadang jeung Bilal wae rusak wae. Tapi anak teh dicabut ning laporan atenya jadi dibuli kabeh ayeuna mah. Dibuli kabeh. Eleh ta, Pak? Abdi gaduh jamaah bunten, Pak. Gaduh jamaah. Ibu-ibu kontakna di abdi aya. Eta aya jamaah abdi ibunya status semoga Rizki Bilal dan Lesti tidak jadi cerai. Babanin ku ngepen. Haram? Henteu. Silahkan, silahkan. Ngan pikir heula.
Urang ngepen ke artis, ima urang runtuh nulungan moa. Anak urang cilaka mere sumbangan moa. Di akhirat siap teh mere jaminan. Kangjeng Nabi manggeus janji jaminan untuk mahabbah ka Kangjeng Nabi bersama Nabi di surga, jaminan cinta ka Nabi. Malain bohong-bohong, mentak lamun ka artis ngepen, ka Nabi kudu leuwih ngepen. Lain mare ka artis ngepen, ari ka Nabi teu ngepen. Diajak muludan manyun. Nggih. Diajak rajaban ramisak, aya nu manyun aya? Nu mana, Cik? Hadir masukan jahat, kebayar itu hadir mah. Iya, bro, teka alam dunia Allah karim, rek hamil nak, ker hamil nak jadi bahan perbincangan, rek lahir nak, ibu Aminah, ibu nak Kangjeng Nabi, curhat kasim kuring lewat kitab, cek anjena, ma wajad tutol kon ingda wiladatihi. Di saat aku mau melahirkan Kangjeng Nabi, ma wajad tu tolokon, kaulah tengah rasakan nyeri kontraksi rek ngalahirkan. Gaya te? Ya. Hebat te? Ya. Percaya te? Ya. Yakin te? Yakin. Hari gini gak yakin? Ya. Tak itu ngaji te menang-menang, ya ya tu balik te. Lain penting tolam-tolam, sanu ngajina mang dadih tiba silangin, ngabahas naon ngabahas, ya. Dan ngaji mah hese, kewe di mah di Stalin, nye. Ima orang ye-ye-yan, nye lah. Ibu rek naros abdi ya, bu ngalahirkan nyeri itu. Mun ece boga budak dua, berarti ece pernah dua kali mengalami hal yang sama. Aduh belajar berjuang rek ngalahirkan. Mun ema boga budak lima, berarti ema pernah mengalami hal yang sama. Lima kali, aduh belajar berjuang rek ngalahirkan. Ibu Aminah menyeroskan, ma wajad tutolkon ingda widadatihi. Di saat aku mau melahirkan Rasulullah, aku tidak merasakan sakit kontraksi rek ngalahirkan. Allah karim. Ide anu hamil ayah. Mudah-mudahan doakeun cing lancar. Amin. Mudah-mudahan ulah sampai ka dikongkonkeun ka rumah sakit. Amin. Cing lancar. Aya solusi ti ulama, mun urang gaduh nuju hamil ya, bojo hamil, unggal wengi baca surat Al-Ikhlas 15 wangsulan. Ditutup ku surat Alam Nasroh dina inna ma'al usri yusrona tilu balen. Inna ma'al usri yusro tilu balen. Tiupkeun kana cai kul huwa 15 Alam Nasroh tilu balen dina inna mal usdina tilu balen. Tiupkeun kana cai inumkeun ka boja urang. Ku urang we pa macana tong nitah ustad banga kudu mere samsu lah. Tapi aku teu bisa kul huwa tu. Aya oge lamun usia hamil tos 7 bulan perbanyak mengkonsumsi kelapa muda. Sabab cek dina kitab ihya, bahkan disepakati ku kedokteran, memperbanyak konsumsi kelapa muda sar itu mentak mempermudah proses lahiran insya Allah. Kan kade nu hamil ngadoa tong leuwih teuing ya Allah, abdi mah ngalahirkeun teh hayang teu karasa kos lahirna Kangjeng Nabi cilaka tuh. Bisa-bisa keur ngaramet orok murad teu puguh-puguh. Urang keur nyeuseuh geus murag we. Jadi nyeri na umat Kangjeng Nabi rek ngalahirkeun eta mah rahmatun minallah, kanyaah ti Allah. Cek saha Mang Dadi, cek Nabi. Nabi ka cek Nabi, lamun awewe umat kami tas ngalahirkeun bersih dosana seperti kayaumin waladat ummuhu, awewe umat kami tas lahiran bersih tina dosa seperti orok nu karek lahir tina beuteungna eueuh dosaan. Alhamdulillah. Jadi ngajuru itu pembersihan mentak kudu minang. Lamun tar ngajuru misalkan maut tong salempang, hukumna sahid akhirat surga bagianana. Alhamdulillah. Harayang maut sahid, hayang maut sahid, keur ngajuru alim. Tapi hayang sahid mah maut keur ngajuru mambung. Tapi hayang sahid mah aya keneh solusi lain ti Nabi. Man mata yaumal jum'ah aw lailataha umina min adabil qabri wa fitnatihi fahuwa syahidun. Sahaja mahirupna soleh, hubungan jeung Allah baik, jeung masyarakat lain ge baik, tidak ada masalah. Mautna malam Jum'ah atawa pe Jum'ah, mak eta jama aman tina siksa jeung fitnah kubur, eta jama mautna sahid. Harayang maut sahid malam Jum'ah ge. Anu mah naon ayeuna? Deui euceu bade. Moal wae ka
tapi hayang sahid mah. Malam Jumat mah alim. Aya keneh cecek Nabi keneh. Man mata gorikon pahuwa sahidun. Saja mah hirupna soleh. Hubungan jeng Allah baik. Jeng masyarakat lain baik. Oh masalah. Maut na titelum atau katingang urug. Eta ge sahid. Bade maut titelum. Wah. Tapi maut sahid mah hayang. Titelum nama alim. Aya keneh cecek Nabi keneh. Man mata mabtunan pahuwa syahidun. Saja mahirupna soleh. Jeng Allah hade. Ngaji aktif. Sholat siap. Jeng masyarakat lain. Oh masalah. Maut na nyiri beteng tajam nepi ka maut. Eta ge syahid. Bade maut nyiri beteng. Halim di. Tapi syahid mah hayang. Malam Jumat halim. Katingang urug. Halim. Kiteuleum. Keur ngajuru. Tapi hayang syahid mah. Dah solusi terakhir ti Nabi. Cek Nabi manja'ahul maut wa huwa yatlubul ilma fa bainahu wa bainal anbiya'i fil jannah darajatun wahidah. Sahaja mah datang maut ka manehna, manehna rek ngaji, keur ngaji atau atas ngaji, maka engke jarak manehna jeung para nabi di surga tibang sadarajat, eta jami mautna sahid. Maut rek ngaji, keur ngaji tas ngaji teh hukumna sahid. Karoyong maut keur ngaji? Baayeuna yeuh. Mawaka bentong lah kem nu jaga amin ngan kade ulah cara tetangi abdi mama hayang mau tetas ngaji ari ngaji na tara stres mun urang hayang mau trek ngaji tas ngaji keur ngaji urang kudu rajin da cek Kangjing Nabi ge pak jalmi maot kumaha pada melanana. Lamun jami sok berjamaah, maka urang boga peluang besar. Maot rek berjamaah, tas berjamaah, keur berjamaah. Eteuh gini. Deusah si bapa eta mah maot teh uih ti masjid pisan. Mantap. Laras teh. Sabalikna, mun urang sok doraka, maka urang boga peluang besar. Maot rek doraka, keur doraka atawa tah doraka. Dua minggu kapungkeur beritana. Dina RCTI. Rek maut motor kanyahuan dina CCTV digarebugan nepi ka maut tuh da cek Nabi ge jami maut takuma pada melanana. Hendak mudah-mudahan urang maut husnul khotimah. Amin ya robba. Bro teh ka alam dunya Allah Karim, Allah menawarkan jasa wa qila may yakulu hadhihi durratan yatimah allati la tujadula hakima qalatit tuyur nahnu nakuluhu wa qalatil wuhus nahnu awla bidhalik. Begitu Nabi lahir Allah menawarkan cek Allah teh kila mayyakulu hadid duratal yatimah. Penghuni langit, wahai penghuni bumi, sahanu daek ngurus anak yatim. Kan Nabi mah yatim pak. Lahir itu ngesti aya bapa, dibaca tadi kepan dina unga malam Jumat dibaca marhabaan. Walamma tamma min hamlihi syahrani ala mashhuril aqwalil marwiyah. Tawfiya bil madinatil munawwarati abdullah. Dua bulan ibuna ngahamilkeun beliau, ramana ngantunkeun. Mentak ning tadi ku baru dak santri enakeun ning dilagukeun. Dua bulan di kandungan wafat ayahandanya, tahun gajah dilahirkan yatim dengan kakeknya. Inilah kisah sang rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang rasul yang penuh suka duka. Oh penuh suka duka. Oh penuh suka duka. Hampurannya dilagukeun hampura bisi bilih orang Cikilam aya nu haramkeun lagu. Bah hampura. Da cek abdi mah punten pak, lagu mah tibang lagam. Lagam teh lagu teh lagam lamun lagu jeung lagam haram
pasantren mau ngajarkan lagu, sebab pasantren anti mengajarkan yang haram-haram. Tapi fakta nak di pasantren ngajarkan lagu, arut dia lagu pak. Paulun mafailun, paulun mafailun. Lamun lagu jeng lagam haram, tong diajarkan di pasantren. Cek area kene. Lamun lagu jeng lagam haram, marhaba tong dilagukeun. Asyraqal badru alaina fahtabat minhul buduru misnahus nikmara aina kopu ya wajhas sururi. Lagam sanes lagam. Lagu sanes. Lamun lagu jeung lagam haram tong dilagukeun pan haram lempengkeun we asrakon badu alayna ge komarun komarun sidana nabi komarun wajamil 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 sidana nabi wajamil. Lagam sanes lagu sanes. Lamun lagu lagam haram tong dilagukeun lempengkeun we komarun komarun gitu. Ce bah ma kang haram jeung teu haramna lagu kumaha lirik lagukna yang kumaha tampilan nunggal laguna. Justru lamun lirik laguna tengah bangkitkan cinta ke Allah dan ke Rasul, silahkan lagukan. Itulah mengapa 70% karya-karya ulama anu si redaksinya nyeritakan tentang akhlak-akhlak Nabi itu rata-rata dilagukan. Doharudinul mu'ayyad biduhurin Nabi Ahmad dilagukan, silahkan. Ya badrotin, ya badrotin, min hajakulla kamali. Dilagukan, silahkan. Mengapa dilagukan? Punten pak, sabab beda tarikan kana hate. Dilagukan jeng teu dilagukan beda. Ketika dinadaan, aya sentuhan tersendiri. Anu eta sentuhan teh, teu kapanggih mun dilagukan. Sok kupingkeun. Wajib urang sadayana terangka Nabi nu mulia ari Nabi urang eta Nabi Muhammad namina. Beda jeung dilagukeun ari Nabi urang sadayana eta Nabi Muhammad molor. Leres teh Bu Belurah. Haram soteh lagu bulamun lirik laguna membangkitkan nafsu terlarang. Bari jeung tampilan artis nah memperlihatkan orat yang terlarang di forum umum acara terbuka syukuran pernikahan syukuran hitanan misalkan hiburan Agustusan hiburan pernikahan hiburan hitanan acara terbuka barudak loba nu hadir aki-aki ngabring ustad pangharepna misalkan misalkan ieu mah ari artis baju rek lalesot anrok ponok di stasiun pusat ka terminal ti bangsa jengkal bari jeung eusi laguna ngabangkitkeun nafsu terlarang cium aku peluk aku teh eta haram aki-aki gerek ngajleng atuh lagu nu bieu haram soteh palamun di forum umum orat kabuka nu memandang lain mahram seueur haram ari kitu mah emak jeung abah karaokean di kamar paduduaan. Anak teu aya incu eueuh. Abah make kaos jero wungkul, emak make kutang wungkul, emak teh nyarane kana dada abah teh bari ngalagu ceuk emak teh, cium aku, peluk aku, silahkan. Di mana haramna? Justru pak dina babu nyeritakeun tentang muasyarah baina zaujain, nyeritakeun tentang hubungan suami istri, cenah kikituan teh kudu mineng. Da aya keterangan kieu, yusanur rasul qabla duhul. Sunat pemanasan memeh berentong janggi wae. Jadi ieu keterangan teh ngamotivasi. Punten. Pamajikan kudu bersikap yang baik di hadapan suami di kala malam. Nu tadina salaki moal ge ngadak-ngadak, siap.
ieu mah tibalik salaki geus siap ge ngadak-ngadak teu tulus da tampilan pamajikan pi amekeun. Aya nu kitu aya? Aya. Nu mana cing? Tukang. Tukang. Pang tukangna ditu tuh. Ditungtung. Tungtung. Tah ieu lalakina. Bro, kalam dunia ditawarkan ke Allah. Kila mayak puluh hadih durotal yatimah. Saha oi, nuhayang ngurus yatim. Kolatik tuyur. Manuk-manuk ngararobong. Tuyur teh jaman taksir, pak. Manuk kabeh laporan ke Allah. Cangkurileung. Naon ini? Toen. Toen. Terus? Puruk kutu. Sok sebutan kabeh nikah subuh juga lah. Purukutu terus nanti beo wik wik sok cek sebutan cek hah piit piit lah atau piit pada gini buek terus nanti sit in cuing galegra blekok kabeh manuk daratang ke Allah cek manuk-manuk teh ya Allah nah nu nak puluh kami yang akan mengurus Rasulullah ya Allah kami yang akan menjadi baby sisternya Kangjeng Nabi. Manuk nawarkeun jasa hayang ikut anil ngurus Kangjeng Rasul. Lamun urang cigelam diajak mudan manyun, tanyakeun dina hate urang. Ya Allah, kunaon hate abdi teu atoh ngadenge momen Maulid Kangjeng Nabi. Ya Allah, kunaon abdi teh teu bungah ngadenge kegiatan Maulid Kangjeng Nabi, padahal manuk mah nawarkeun jasa arato nyambut tahina Kangjeng Nabi Muhammad. Syekh Deba'i nyariaskeun pah tajal arsyu tarabau wasati basyara wajadadal kursi haibatan wa waqara wamtala'atis samawati anwara wadunjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Begitu Kangjeng Nabi lahir, aras bergetar. Aya getaran efek tina bunga ka Allah. Atau ka Allah nguping kabar Kangjeng Nabi lahir. Aya gerakan ekspresi kabungahan dina aras Allah mendengar kabar Kangjeng Nabi lahir. Wajdadal kursi haibatan wa waqara. Bahkan kursi Allah bertambah aurana, aya aura istimewa anu eta aura teh teu bijil sebelum Kangjeng Nabi lahir, tapi di saat Nabi lahir kursi Allah mengeluarkan aura kebahagiaan. Wang tala'atis samawati anwaru, bahkan langit bercahaya, bulan bersinar terang, bintang-bintang semua bercahaya, matahari menari dan bersinar sebagai ekspresi bunga ngadengi kabar Kangjeng Nabi dilahirkeun. Wadah jatil malaikatu tahlilan watamjidan wastigfaro, bahkan malaikat kabeh naguru bertasbih bertahlil nyambut bunga atau nguping Kangjeng Nabi lahir. Gaya teh ya. Hebat teh ya. Percaya teh ya. Yakin teh ya. Hari gini gak yakin terus ya. Macan ibu cah itu yey gitu yey betadi aja. Malaikat atoh, entog atoh, binatang atoh, mentak aja. Lamun urang ngadenge momen Maulid dan urang teh atoh, tanyakeun ka Allah. Ya Allah, aya naon dina hate abdi nepi ka abdi teu atoh ngadenge momen-momen Maulid Kangjeng Nabi Muhammad. Mentak wajar we, mun aya Maulid dan urang ngilu wajar teu? Aya kegiatan Maulid dan urang nyumbang wajar teu? Aya kegiatan rajaban urang datang bari nyumang wajar teh. Wajar. Tah lamun ajing ngadé sengaja jadi kitu geus lapar cek. Nyumang muludan 100.000 wajar teh. Wajar. Nyumang muludan 50.000 wajar teh. Wajar. 20.000 wajar. Wajar. 10.000 wajar. Wajar. 5.000 wajar. Wajar. 2.000 kurang aja. Tapi raku 2.000 cucu. Tapi kan bae bulurah darek alit rek ageun geleun keuntungan panitia keur aranjeuna. Semakin besar yang kita infakkan, semakin besar pahala yang kita dapatkan. Amin. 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 Kang cenah pa, bah Kang Je,
nu disodakohkeun kurang, nu diinfakkeun kurang, engke jadi pendingin di akhirat. Amin. Amin. Jadi AC. Dah 100.000 mah angin tarik. 2.000 mah koslet. Becerek nu mana? Rek nu koslet wae. Rek nu tarik. Bade nu tarik. Asli. Sok siapkeun dusna. Mana panitia? Dia tadi siap nih. Sorban. Sok siapkan. Sorban, sorban. Sok. Siapkan. Sok pilihan nak nu koslet mangga. Nu sedang. Iya nu sedang mangga lah sok. Sok der. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. So, beri salawat. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru mislahus nikmar ra'ayna kuntu ya wajah suru. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Syamsun anta badrun anta nurun pauka nuri anta iksiru wa ghali anta mis bahu suduri. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan ngaluarkeun harta kanggo kebutuhan keagamaan di tempat cing diganti ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedangnya. Sedang. Sedang.
Menang. Bilih nu kos teh. Bios nu kos teh. Ampura Kang Sorale da salat ieu teh paurah, Bu. Can lireun ieu di kaping hiji. Termasuk kuni ayeuna teh kedahna mah abdi teh ka Cikarang, Jabab BK 2 kedahna mah panik muludan. Kan ku sabab panitiana teu ngonang nya ka dieu we. Da pi omongan atuh Kang teh di onang tetang mah nya. Jadi kebugan mah teh urang. Kitu. Bro teh lahir ditawarkeun ku Allah saha nu hayang bisa tim entok ngomong. Manuk-manuk ngaromong, ya Allah, kami nu bakal ngurus Kanji Rasul. Begitu ngadengeng arunjukan hayang ikut ngurus Rasul, wa qalatil wuhus, binatang darat kita eleh geleng, entok, soang, meri, domba, sapi daratang ka Allah. Ya Allah, ngajirit ka Allah. Nah, nu aula bidalik, kami binatang darat lebih berhak ngurus Kanji Nabi, sabab Nabi jeung kami sama-sama makhluk darat. Allah naros manuk binatang darat, naon nu ngamotivasi aranjeun hayang ikut ngurus Rasul? Jawabana sami, manuk jeung binatang darat ngajawab dengan jawaban yang sama. Narju barkata Rasulillah, pangna kami hayang ikut andil ngurus Kanjeng Rasul sabab kami hayang menang berkah ti Rasulullah. Gaya teh. Hebat teh. Percaya teh. Yakin teh. Hari gini enggak yakin? Menang-menang ye. Bu. Terus ya. Lanjut. Abang ngaji saja, ngaji saja ngalemur. Bade ngalemur. Wios. Bohong aja panggoreng-gorengna ajengan ngaji hayang dibayar. Bisa dibisakeun ku Allah, capetang dicapetangkeun ku Allah, jamah ngarti bubuhan dibuka hate ku Allah rek naros, lamun teu dibuka hate ngarti moal. Boro-boro ngarti mau datang-datang acan. Berarti tepat cing satuju pokona mah. Panggoreng-gorengna kiai mubalig ajengan ngaji hayang di banyak. Tapi aya cing leuwih goreng tidinya nu nitah ngaji teu maya. Eta mah parah pisan ya, Cek. Aslina. Goreng pisan tuh. Goreng pisan. Bro teh ka alam dunya Allah cari. Wa yujadu minhu ahsanu tibin wa illam yakun qad tatayyam wa idza jalisa fi mandisin baqiyati buhu ayyaman wa in tagayyab wa idza marra bi tariqin uripa min tibihi annahu qad marra bi lamun rasul alik di hiji tempat serabu wa idza jalisa fi mandisin kalau beliau duduk di satu tempat baqiyati buhu ayyaman tilas talika masih kene sengit beberapa hari pada rasulna tos teu aya wa idza marra bi tariqin uripa min tibihi annahu qad marra bi lamun rasul ngalangkungan hiji tempat tilas langkungna meleber sengit salirana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi gaya teh hebat teh percaya teh yakin teh hari gini enggak yakin itu si Abah cenah nyebut dia itu. Umi Sulaim sahabat istri cek hiji riwayat mah biografi Umi Sulaim itu ibu sahabat Anas bin Malik. Ketika Rasul berdakwah sampai berkeringat, Umi Sulaim mengeluarkan sapu tangan. Dilapanlah ke sang Rasul, diperet dijikeun kana cai ditinggalikeun ku Rasulullah. Cek Rasulullah teh, "Ya Umi Sulaim, lima faati hada, apa yang kau lakukan?" Cek Rasul. Cek Umi Sulaim, "Ya Allah, pangna kaula ngelapan kesang anjeun rek dihijikeun kana cai rek diinumkeun kana incu kaula supaya barokah awak anjeun mendarah daging jeung anak incu kaula kumacik panggil Rasul ya Umi Sulaim qad asabti anda telah berbuat yang benar heg perat kesang kaula hijikeun kana cai inumkeun kana incu anjeun insyaallah barokah awak kaula bakal ngadarah daging jeung anak incu anjeun dicana Umi Sulaim dipastikan keincunannya keincunan diinum aja. Aus pak aslinya. Incung inum. Dan kade, ece kade, abdi ngajen bi kangesang kuma di lapan. Dibikin keincu abong muntah muncrut aja. Panu tadi mah kesang nabi. Punten pak, di nabi mah boro-boro nih di urang suci, pan kesang mah suci.
Mudi urang najis di roso mah suci, punten bisa jorok bahasana. BAB najis, kampangan najis, getih najis. Kecuali BAB Kanjeng Nabi, darah Kanjeng Nabi, kehampaan Kanjeng Nabi, tahirun mutahharun disucikan. Nabi Muhammad dungkul, la wa kada jamiul anbiya, bahkan semua nabi kayak gitu. Kitab Nahjul Ulama sunah wa jamaah. Sahabat ajib alit keneh rosputas dibekam di ala darah. Kan urang lamun calik lami bade ngadeg usia 40 kaluhur sok aya lieur. Jadi ngalian ranyai pas sok aya. Ningali martabak siga gebleg. Ningayakan siga carang cek dokter dua kemungkinan lamun urang seueur lieur, dua kemungkinan darah kotor kurang darah. Lamun penyebabna darah kotor, solusi ti nabi dibekam. Bekam itu menghilangkan darah kotor. Ngajak dokter cek lamun urang lieur teh darah kotor kurang darah. Ngajak alimat ilu darah kotor kurang darah kurang duit eta. Kurang duit mali? Liur. Jangan. Bro, teka alam dunia. Allah karim. Darah terus terkumpul. Cek rosu kasabat ajib, ya ajib. Pun hadadang. Panguburkan dia getih. Dicanak lu sahabat ajib. Rosu malengos, dileet wanjena. Katingalian ku rosu. Cek rosul, maniktalato dammu hubidami. Lampusik benar. Jelemanu campur getih najem getih kaula dijamin muaridahar punarakana Allah subhanahu. Begitu makhluk langit, makhluk bumi nawarkan jasa hayang ngurus Kanjeng Nabi, Allah nyarios. Cek Allah teh, hampura binatang darat, hampura manuk, kaula geus milih hiji awewe anu bakal jadi ibu sambung Kanjeng Nabi. Sabab Rasul mah diurus ke ibu nasakadap, seseuna mah ke ibu Halimah. Cek Allah teh, kaula geus boga wanita pilihan anu bakal jadi ibu kandung Rasulullah nyata ibu Halimah tu Sa'diyah. Tingali pak biografi sejarahnya. Di Bani Sa'ad pernah terjadi krisis besar-besaran hese duit, ekonomi sulit. Nyapos ayeuna lamun bapak percaya di abdi di darangdan keur meujeuna hese duit mentak abdi ka dieu oge. Kan abdi mah purah pasir angin teh tungtung kidul Purwakarta, perbatasan Bandung Barat. Jadi kapisah ku susukan teh Bandung Barat. Mentak lamun ningali artis dina TV lamun pasti Bandung cikeun araratoh teh. Bandung enak ya adem cing teh apaleun jeujeuh mah. Abdi mah BAB di Purwakarta, obe di Bandung, Pak. Ada kapisah ku susukan di Bandung, ku ngadinten ka Bandung teh. Sawah teh geus Bandung. Ditawa cik Allah teh yeuh. Manuk binatang darat hampura. Kaula geus boga awewe nu jadi pilihanana keur ngurus Kanjeng Nabi. Ketika di Bani Sa'ad terjadi moneter, aya 40 awewe datang ka Mekah. Tujuan rek kuli nyusuan termasuk Ibu Halimah. Sabab orang Mekah mah baheula oge nyusuan ge ngulikeun. Cek eta kitab tempat anu sok dipake ngulikeun nyusuan itu kaula Ka'bah di dekat Ka'bah. Punten bisi porno bahasana. Ibu Halimah rek kuli nyusuan tapi modal nekat. Sabab secara usia tos sepuh. Tos kolot ngan himpitan ekonomi untuk mencari sesuap nasi maksa ke kusabab tos sepuh tinggalin batur motos di parayun ka Ka'bah. Begitu datang tek tek ke bagian orok ayo dua ewang ayo tu ewang anjana gaya curug ngan Allah tos mere bocoran ke ayang Kanjeng Nabi bawa pi indung sambungan Rasul tos datang di antosan ku ayang Nabi caket Ka'bah. Pak penak sang Ibu Halimah, Ibu Halimah naros juragan manawi gaduh anak atau incu uruseun kaula terek kuli nyusuan untuk mencari sesuap nasi. Ditaros ku ayang na, man anti siapa namamu? Ana Halimah, aku Halimah. Min aina anti, di mana mane asalna? Ana min Bani Sa'ad, saya itu ti kapilah Bani Sa'ad. Cek ayang na, berarti aya cenah incu ye yatim daek teu panguruskeun tapi moal dibayar. Reuwas. Da maksudna gerek kuli. Ari kari-kari nguping berita moal di laporan ka suamina, Kang, aya ge anak yatim, mun diurus kurang urang moal boga bayaran, urus tong. Cek suamina, urang tingali heula ye budak. Lamun ye budak membawa berkah ke urang, urang rorok urang. Ditepangkeun jeung Kang Rasul di bayi keneh. Cek eta keterangan, begitu ningali Rasulullah, aya rasa mahabbah dina hate suamina. Cek suamina, hudi hadatipa. Cokot ieu orok, urang urus urang. Insyaallah Allah bakal mukakeun barokah ke urang. Karek ke diantelkeun kana cipinereup Ibu Halimah anu teu ayaan ngadak-ngadak arisian wa hada min barokati Rasulullah. Ieu teh masih kene termasuk berkahna Rasulullah. Percaya teh.
Yakin teh? Hari gini enggak yakin. Ece yakin Nabi berkah? Lamun Rasul eut tilasna diparbutkeun ku bojona. Lamun misalkan Rasul eutna ti dieu, bojona ge ti dieu. Dengan tujuan tabarukan bisa ngalap berkah Rasulullah. Naros pa. Pamajikan urang daekeun nyeot urut urang. Mun bibir urang di dieu daekeun moal bojo urang. Daekeun. Moalnya hiji ewang gelasna ge keureut ta celileh. Salaki hiji pamajikan moal daekeun da bau jigong meureun. Ibu Halimah mah lamun Rasul eut ti dieu. Anjeunna ge ti dieu. Rasul eut teh diantosan sesana. Suatu waktu Rasul miwarang padamelkeun teh manis didamelkeun ku ibu. Ku suami ku bojona teh. Begitu diantosan teh ku Rasul diseepkeun. Nepi ka ngamek anjeunna. Cek bojona teh ya Rasulullah kunaon teh disesakeun Rasul teh amek ka abdi. Pan abdi ngantosan berkahna. Cek Rasul hampura nyi kaula teh haus banget. Manawi pangnyeunkeun deui susu, pangnyeunkeun deui teh manis. Beuleung ka dapur, maksudna rek ngaramal deui teh manis, begitu mukakeun lawang gula molotot mata simeuteun, ngadegdeg ongkoh rengkap ranyuk rai pias cing horeng tadi teh salah ngasukeun, lain gula tapi uyah. Oh, paingan ku Rasul diseepkeun da meureun as. Da Rasul mah akhlakna sa uih deui ka bumi sasadun bika nangis ya Rasul afwan ya Rasulullah hapunten manawi teh tadi teh gula cek Rasul keun bae da jelema bae tempat salah rek naros teu lamun salah ti urang nitah nyeun teh manis ka urang urang salah ngasupkeun ka raku uyah diseepkeun diawurkeun urakeun ngomongna kumaha teu bae teu nolong asaan ku sorangan leres teh Rasul mah diseepkeun we. Ah. Bah. Mentak Rasul itu lahir menguntungkan secara ekonomi, kadua kita diuntungkan secara ideologi ku lahirna Kanjeng Nabi. Punten ceuk. Cek Allah. Wa kuntum ala syafahu buratin minan nari fa angqadakum minha. Sebelum Nabi lahir cek Allah urang teh geus temer ka neraka teh tinggal guprak. Guprak, guprak. Pa'angkodakum minha. Tingali ahli tafsir. Aebi irsali Rasul. Setelah Allah mengutus Rasul, maka Allah nyelametkeun ka urang. Mutadi nareka neraka teh dibedol ku Rasulullah. Disalametkeun ku Rasul. Urang mah bisa sholat lamun teu aya Kangjeng Rasul. Urang mah bisa puasa lamun teu aya Kangjeng. Budak urang mah dekeun hormat ka indung bapa lamun teu aya Rasul. Rakyat mau ngahormat ka pejabat namun teu aya Kangjeng Rasul. Budak mau adaikeun hormat ka kolot namun teu aya Rasul. Murid mau hormat ka guru namun teu aya Rasulullah. Sabab ajaran eta adalah ajaran Rasulullah. Rasul nunitah rakyat hormat ka pamimpinna. Rasul nunitah anak hormat ka kolotna. Rasul nunitah murid hormat ka guruna. Rasul nunitah ngahargaan budak ka kolot sajan bodoh. Itu kan Rasul nunitahna. Bahkan Rasul ngancam cek Rasul teh laisa minna akul waliden. Lain umat kami akul waliden budak nudoraka ka indung bapa. Aduh lajer hayang diaku umat kami cek Nabi. Sorry eta lain umat kami. Eta teh ajaran Kangjeng. Bahkan cek Nabi kene akul waliden la yaro waji akul waliden. Doraka nudoraka ka indung bapa cek Nabi. Budak nudoraka ka indung bapa. Di akhirat boro-boro menang sapat Kangjeng Nabi moal dipalire acan ku Kangjeng sanajan tarang hideung lobating sujud awak begangkos papanting lobating puasa bibir jebleh lobating maca Quran tapi doraka ka indung bapa hampura pintu surga ditutup ku Allah eta teh ajaran Kangjeng mentak mun teu aya Kangjeng Nabi urang cilaka leres teh araya kene ye teh lanjut ge teras ge buka jam 12 ya mudah-mudahan Allah ngampura kana bohong nenya cek Rasul kene man lam yarham sagirana wa lam yuwakkir kabirana panaysa minna andai Nabi tidak diutus budak moal ngahargaan kan kolot
Da ajaran Kangjeng Nabi nu nitah budak ngargan ka kolot cek Rasul teh man lam yarham sagirona sahaja manu teh nyah ka saanapeun walam yuakir kabirona teu ngahargaan ka saluhureun itu lain umat kaula. Mentak cek Nabi hargaan jelema hiji karena umurna. Sepuh umurna sanajan bodoh pikih teu ngarti ibadah teu bisaeun misalkan urang pinter tapi ngora cek Allah hargaan pan eta umurna luhureun urang. Kadua cek Rasul hargaan jema karena ilmuna hanapan urang umurna tapi ilmuna hebat cek Rasul hargaan ilmuna Rasulullah nu ngadidik manusia kita ngahormat ka saluhureun kita nyaah ka saha lamun teu aya Rasul urang cilaka. Leres teh. Guru murid kita hormat ka guru nu ngajarkeuna itu ajaran Kangjeng Rasul. Metak wajar we mun aya muda urang nyumbang wajar teh. Mun aya rajaban urang ngiluan wajar teh. Dalam aja saja sapan di wae teh wajar. Terakhir. Hayam. Sana hayam kita tuh ngaji teh nya. Hayam. Indungna di ditu, puten bisa ngejorok ke niangan cacing. Anakna di ditu, ngariung lima siki. Indungna menang cacing. Di dahar teku indungna. Ngagoluan hela anakna. Surah naon eta? Ustaz. Ustaz. Surah nyebutkan hayam. Mas kami cilegong. Hayam. Nyamperkan anak can, nyamperkan kabeh macan dilepaskan tak. Eta teh kanyaah moal aya kanyaah eta lamun teu aya Rasulullah. Kolot indung nepi ka huap dihuap diduakeun. Aya antek usaha belan ku anu penting anak kajajanan, nu penting kayang anak laksana. Eta teh kanyaah moal aya mun teu aya Kangjeng Rasul. Anakna di ditu. Indungna di dieu. Katincak anakna kurang, nyamer teh indungna. Ngadenge anak ngoceak ngadengek. Lompat bernyamar eta teh kanyaah. Moal aya eta kanyaah lamun teu aya Kangjeng Nabi Muhammad. Keur ngaroreh anakna di ditu, indungna di dieu, curut teh hujan, nyampeurkeun tah indungna ka anakna. Dibukakeun jangjangna can as macan ditutupkeun, geus asup anak kabeh, kakara diringkepkeun, kajenting indungna huhujanan. Nu penting anakna diselamatkan, eta teh kanyaah moal aya mun teu aya Kangjeng. Budak urang di sakola, hujan dordar gelap, indungna mau payung, payungna leutik, balikna indungna mah hujanan, nu penting anak teu kahujanan. Eta kanyaah moal aya mun teu aya Kangjeng Nabi Muhammad. Maka secara ekonomi kita diuntungkan, secara ideologi kita diuntungkan ku lahirna Kangjeng Nabi Muhammad. Terakhir di akhirat urang ge menang keuntungan tina lahirna Kangjeng Nabi. Sabab cek biografi sejarah, di saat Nabi Adam tutup mata, Nabi Ibrahim angkat tangan, tibang Kangjeng Nabi nu siap membentangkan syafaat ke urang. Bukankah itu keuntungan besar ku lahirna Kangjeng Nabi? Mentak mudah-mudahan hadirna penting urang ayeuna ka dieu sejadi niatan ngagungkeun Kangjeng Nabi, mudah-mudahan cing ditampi ku Kangjeng Nabi. Amin. Amin. Nu ikut andil nyumbangkeun tanaga keun bayah tadi cek DKM loba nu ngaharamkeun muludan rajaban tong dideng tong diku cek abdi muludan di mana haramna eusih nage pangajian yang dibacakan Al-Quran dan solawatan, program pemerintah tersampaikan, di mana haramna tuh. Bahkan cek abdi muludan adalah momen yang tepat untuk menyatukan umat. Osok urang ngariungkil amun teu muludan? Osok tara? Rek naros abdi, ieu muludan menang nyalira menang seueuran. Semua ikut andil, rakyat, pejabat, lurah, memfasilitasi. IKM, pemuda, ibu-ibu, bapak-bapak. Teka bayang kalau yang memuludan misalkan ibu-ibu yang unggul. Saha norek mangtungkeun pangu. Saha norek marang sound system. Nu paling ciraka malah memuludan bapak-bapak unggul muah dahar tah. Leres teh saha nu masak padanan. Cek saurangkeun abdi panggungna. Cek saurangkeun abdi sound systemna. Cek saurangkeun abdi bagian ajenganana. Cek saurang gen abdi bagian caina. Cek saurang abdi siap nyiapkeun kuehna. Cek saurang abdi siap beasna.
Cek saurang abdi siap dagingna menyelam sambil minum air mengpeng abdi boga incoe kahanin rek ekah niat muludan. Cek nu kalima abdi make rajingan teu gaduh keur son teu boga keur panggung apalagi beas komo kueh teu boga tapi abdi siap nyiapkeun tanaga. Nah aya teh kitu. Nu terakhir abdi mah ajingan teu boga keur son teu boga keur panggung teu gaduh keur kueh ke daging teu boga tanaga teu bisa tapi abdi siap mau beuteung kosongna. Aya nu kitu aya? Aya. Nu mana teh? Mentake beres pangajian jam 12 saparapat sadaya ngucapkeun alhamdulillah. Nah sababna make sadayana sabab nu hadir kadi aya opat kriteria aya opat kitu. Nu kahiji memeh datang teh nyumbang badang. Pas rek uih teu meunang dahar teu meunang kustik teu meunang cai-cai acan. Alhamdulillah ya Allah, abdi mah nyumbang badag murudan teh ganjaranana utuh teu kapotong ku kustik. Alhamdulillah. Nu kadua memeh datang teh nyumbang heula boga duit cetik ka duakeun. Ari pas rek uih meunang dahar meunang kustik, alhamdulillah ya Allah, geuningan barokah mulud teh nyumbang sakedik oge. Okay. Di akhirat-akhirat teuing di dunia dahar menang elmu menang alhamdulillah. Nu katilu boro-boro keur muludan di bumi ge teu aya teu nyumbang pas rek uih menang dahar menang kustik alhamdulillah rada tari barokah mulud teu ngilu mayar ge teu burung we dahar menang elmu menang alhamdulillah. Nu kaopat boro-boro keur muludan di imah ge huap teh susah pas rek uih temenang dahar, temenang cai-cai acan. Alhamdulillah ya Allah, temenang dahar ge teu ngilumayar ieu tuh. Mentak muludan mah kabeh ge diuntungkan insya Allah. Mudah-mudahan cingdan dikasih amin. Jam 3 pas. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ma asaubakum min hasanatin faminallah wa ma asaubakum min syaitin famin nafsi. Upami bisa sampaikan kusim kuning leres etam ilmuti Allah. Upami lepat etam kabodohan kakirangan sim kuring. Nuleres na mudah-mudahan manfaat. Nulepat na mudah-mudahan ayah dina hampura na Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Canakan uih. Teruslah jalin silaturahmi. Semakin orang menjalin silaturahmi, insya Allah peluang ditambah rezeki jeng jembar rezeki, insya Allah semakin terbuka. Kadua, seurkeun ngabungahkeun batur, stop kirangan nyakiti orang lain, insya Allah urang diberi pahanu ageng ku Allah subhanahu wa ta'ala. Katilu, yakini lahir nabi nguntungkan seekonomi, lahirnya nabi nguntungkan secara ideologi, lahirnya nabi nyelamatkan urang di akhirat insya Allah. Tong di kuping cek batur itu haram, ya binah yakini muludan, rajaban, tahlilan, mahrabaan dan lain sebagainya, itu kebaikan jaga kurang, insya Allah urang menang keberkahan. Amin. Terakhir apunten ka para ajengan guru urang sahana kesana sepuh di dieu para jamaah bilih pangosan simkuring teu sesuai sareng kohoyong meureun kohoyong jamaah mah ngaji teh ka harti ngawas teh ka hartos tapi tibang sakit kemampuan simkuring ngan mudah-mudahan sanaos teh ka hartos mudah-mudahan tengurangan ganjaran ti Allah subhanahu wa ta'ala. Utamina apunten ka para panitia bilih pangosan simkuring teu sesuai sareng kohoyong panitia meureun kohoyong panitia mah ngaji teh ka harti ngawas teh ka hartos tapi tibang sakit kemampuan sim kuring ngan mudah-mudahan sanaos teh ka hartos mudah-mudahan para panitia tengurangan bayaran sim kuring. Amin Bapak. Kirang langkun hapunten ma urib ilallah wa ma taufiq illa billah wallahul muwaffiq ila kulli thariq wal afa minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh hadirin nuhun ka pangrasa Bapak Ustaz. Jadi anu pertos masian tu sia urang sadayana anu sakitu jelasna tur gamblangna mudah-mudahan urang sadayana singkenging ilmu anu manfaat sareng sing tambah-tambah kaimanan sareng katakwaan urang ka Allah subhanahu wa ta'ala.